Dibuka kitab tafsir Jalalain surat Yasin ayat 37. Surat Yasin ayat 37. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Manana ila akhirih wallahu a'lam. Wa ayatun jeung eta tetep hiji ciri lahum bikeun maranehna alal qudrati kana kakawasaan Gusti Allah al-azimati anu pohara agungna al-lailu ari waktu penting naslahu misahkeun kami Allah nafsilu tegasna misahkeun kami Allah minhu ina eta waktu penting an-nahara ana waktu berang faida maka dina nalika kitu hum ari maranehna muslimuna eta sapirang-pirang anu asup dina waktu poek dakhiluna tegasna sapirang-pirang anu asup fid-dhalami dina waktu poek wasyamsu jeung ari panon poek tajri eta berjalan itu panon poek ila akhirih dugi ka akhirna min jumlatil ayati eta tetap dina jumlahna tanda-tanda kakawasaan Allah lahum pikeun maranehna au ayatun ukhra atawa tanda
kakawasan Allah anu sejen wal qamaru jeung ari bulan kadzalika eta sacara kitu limustaqarrin kana tempat cicing laha pikeun eta panon poe ai ilaihi tegasna kana eta tempat cicing la tatajawazuhu teu bisa ngaliwatan eta panon poe kana eta tempat cicing zalika ari itu ai jaryuha tegasna berjalanna eta panon poe taqdirul azizi eta pangaturan dat anu maha gagah fi mulkihi dina karatuanana al-alimi tur anu maha uninga fi khalqihi ka makhlukna eta zat al-alim wal qamara jeung geus mastikeun kana bulan bir raf'i dibacana kalawan i'rab rafa wan nasbi jeung i'rab nasab wa huwa ari eta lafad wal qamara mansubun eta anu dinasabkeun bi fi'lin ku fi'il mansubun eta anu dinasabkeun bi fi'lin ku fi'il yufassiruhu anu nafsiran kana eta fi'il naon ma kalimat ba'dahu anu aya saparantos eta wal qamar
qaddarnahu tegasna mastikeun kami Allah kana eta bulan min haitsu sayruhu dina jihad majuna eta bulan manazila dina sapirang-pirang tempat samaniatan wa ishrina manzilan tegasna 28 tempat fi zamanin wa ishrina lailatan dina 28 peting min kulli syahrin dina saban-saban sabulan wa yastatiru jeung katutupan eta bulan lailataini dina 2 peting in kana lamun aya naon asyahru sabulan teh salazina yauman eta 30 poe walailatan jeung sapeuting in kana lamun aya eta sabulan is'atan wa ishrina yauman eta 28 poe hatta ada sehingga balik eta bulan fi akhiri manazilihi dina akhir sapirang-pirang tempatna eta bulan fi ra'yil aini dina paningali panon kal urjuni sacara langari ngating kuninga langari naon manglangari sintung kuninga sintung nya sintung langari al qadimi anu heup anu kolot ai ka'udis syamarihi
tegasna secara kaisha marikh idza ataqa di mana-mana geus kolot eta kai fa innahu maka sanyana eta kai yariqu eta ipis eta kai wa yataqawwasu jeung melengkung eta kai wa yasfarru jeung ngoneng eta kai la syamsu henteu ari panon poe yan bagi eta peryoga yashulu tegasna babari wa yasihhu jeung bisa laha kana eta panon poe naon antudrika nyusul eta panon poe al-qamara kana bulan fatajtami'a maka kumpul eta panon poe ma'ahu sarta eta bulan fil laili dina sapeting walal lailu jeung henteu ari waktu peuting sabiqun nahari eta anu miheulaan kana waktu beurang fala ya'ti maka henteu datang eta waktu peuting qablan qidaihi samemeh beakna waktu beurang wa kullun jeung ari masing-masing tanwinuhu ari tanwin lafad kullun iwadun eta jadi gaganti anil mudhafi ilaihi dina mudhaf ilaih minasyamsi dina panon poe wal qamari jeung bulan wan nujumi
jeung sapirang-pirang bentang fi falakin dina cakrawala mustadirin anu buleud yasbahuna maju maranehna eta maju maranehna yasiruna tegasna maju maranehna nuzzilu ditempatkeun maranehna panon poe bulan jeung bentang manzilatal uqala'i kana tempatna jalma-jalma anu boga akal wallahu a'lam bissawab. Nu nyanak buku Buya dibuka halaman 86 urang ngaoskeun saum Ramadan. Nu nyanak buku Nadom dibuka halaman 86 halaman 86. Nu nyanak buku Nadom Buya dibuka halaman 86. Bismillahirrahmanirrahim. Saum Ramadan wajib kusa lah sahiji doa rupa sampurna Sya'ban ka hiji 3 kali. Saum Ramadan la sahiji doa rupa sampurna Sya'ban ka hiji. Saum Ramadan la sahiji doa rupa sampurna jalma adil tanggal bulan kerno kurang tina doa pamondokan tawa ru'yat jalma adil kerno jalma adil tanggal bulan kerno kurang tina dokan syarat sahna puasa dupi saum eta genep syarat sahna Islam tabyin suci hetsa rengni pasna dupi saum eta genep Islam tabyin
saum fardu tiwangina wajib teh anggon saban dintena opat niat saum fardu nate anggon saban dintena opat niat saum fardu tiwangina wajib nate anggon saban dintena unggal niat saum fardu sasi Ramadan nawaitu sauma ghadin an fardhi Ramadan unggal niat saum fardu sasi Ramadan nawaitu an fardhi Ramadan unggal niat saum fardu sasi Ramadan nawaitu sauma ghadin an Ramadan lima nahan kino matak ngabatalkeun ti fajar do hika surup lima nahan kino matak ngabatalkeun ti fajar do hika surup wayahnakeun lima nahan tino matak ngabatalkeun geka sorop wayahnakeun dupi anu kaganep manjing waktuna jun sabab saum farduna dupi manjing waktuna tawawu jun sabab saum farduna dupi manjing waktuna atawa wujud sabab zona anu ngabatalkeun kana puasa 10 no matak ngabatalkeun dana hiji aen dunia kumar gilabatna sapu lohno matak ngabatalkeunana dunia kumar gilabatna sapu lohno matak ngabatalkeunana hiji aen batna sanos alin sangajaga najaobna upamiti na manfaatmu kalabatna sanos alit sangajaga najaobna
najawabna sareng maha jautahnu kadoana sanos tebalik deui ka najawabna sareng maha jaji manu katiluna sanos tedi sarangan matumanina sareng aha katiluna sanos tedi sarangan matumanina sareng maha jaji manu katiluna tumanina sareng ngabijilkeun mani kaopatna sanaos teu kalawan jima bijilna sareng ngabijilkeun mani kaopatna sanaos teu kalawan jima bijilna sareng ngabijilkeun mani sanaos teu kalawan bijilna sareng deui gelo anu kalimana sanos saka lintang sakedap gelona sareng deui gelo anu kalimana sakalintang sakedap gelona sareng deui gelo anu kalimana sanos sakalintang sakedap gelona sareng deui kalenggerno kaganepna ti kawitan fajar dugi sareng deui kalenggerno kaganepna ti kawitan fajar dugi kasurupna sareng deui kalenggerno kaganepna fajar dugi kasurupna dupi anu ngabatalkeun katujuhna eta bogor satacannya tasurupna dupi katujuhna eta bogor satacannya tasurupna dupi anu ngabatalkeun katujuhna satacannya tasurupna sareng deui murtad nuka dalapana tina murtad ka Allah nuwun
laksana sareng deui murtad nuka dalapana ka Allah nuhun raksana sareng deui murtad nuka dalapana tina murtad ka Allah nuhun raksana kadong kapan hetni pasta salapana sana osbang da'al qahmun ghabi jilna kadong kapan hetni paska salapana sana osbang da'al qahmun ghabi jilna kadong kapan salapana sana osbah da'al qabijilna sareng deui babar nuka sapuluhna sanos teu sarengan basuh babarna sareng deui babar nuka nasanos teu sarengan basuh babarna sareng deui babar nuka sapuluhna sanos teu sarangan sebabarna sing sahanga haja bobor dinten Ramadan tawahilap kana niat wengi Ramadan sing sahanga haja bobor tawahilap kana niat wengi Ramadan sing sahanga haja bobor dinten tawahilap kana niat maka kena wajib imsak ka anjeuna saban-saban dinasakan tun dintena maka kena wajib imsak ka anjeuna saban-saban dintena maka kena wajib imsak ka anjeuna saban-saban tun dintena kitu deui ka jalma nu yakin poe katilu puluhna bulan Syaban kitu deui ka jalma nu yakin Ramadan lupuluhna bulan Syaban kitu deui yakin Ramadan poe katilu puluhna bulan Syaban sakitulah terus kata lar penting atos we duka atos naonnya
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, amma ba'du. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Berterima kasih, alhamdulillah. Doa toh mati ya. Alhamdulillah teu ka rumah sakit. Ya, alhamdulillah teu di ruang. Kudu alhamdulillah hirup teh tong susah wae mikiran lockdown. Ya emang susah we mikiran lockdown. Ya. Tong mikiran susah wae, pikirkan nikmat-nikmat dari Allah. Masih banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita, tidak terhitung. Ya Allah, alhamdulillah matahari masih terbit mengating. Alhamdulillah tanah masih apa? Masih kuat diinjak ya. Tanah ini tidak apa mengating, tidak longsor. Gimana kalau longsor mengating? Kita injak ini tanah, 3 berus. Nggak ada lowok, kumaha kira-kira kan riweuh. Maka kita harus banyak bersyukur. Alhamdulillah, badan kita disehatkan oleh Allah, alhamdulillah. Pikiran kita sehatkan oleh Allah, alhamdulillah. Coba kalau jadi error pikirannya, naudzubillah min dzalik ya. Gila dicabut nikmat sehatnya. Naudzubillah min dzalik. Ini nikmat dari Allah. Tong mikiran we lockdown riweuh. Tapi pikiran mah nikmat ya Allah, ngadah urang syukur. Nya. Lamun urang hirup loba syukur bakal leungit loba kasusah-kasusahan. Kalau kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang Allah berikan kepada kita, kesulitan-kesulitan akan diangkat oleh Allah karena berkah syukur. Ya. Kalau orang bersyukur atas nikmat yang Allah berikan, Allah akan tambah kenikmatan yang Allah akan tambah, terus bertambah nikmatnya ketika dia bersyukur kepada Allah. Ya, banyak kenikmatan, terutama nikmat iman dan Islam. Kita tidak dicabut nikmat iman dan Islam. Berapa banyak saudara-saudara kita yang dicabut nikmat iman dan Islamnya oleh Allah? Kali ini nggak tahu kita. Apakah nikmat iman dan Islam kita ini sampai dengan sakaratul maut atau tidak? Wallahu a'lam, kita nggak tahu. Hanya kita berharap memohon kepada Allah agar nikmat iman dan Islam ini sampai hari kiamat. Karena berlaku itu nikmat iman dan Islam kalau terbawa. Ketika sakaratul maut dia masih beriman. Nah itu modal keselamatan. Ketika dia sakaratul maut, dia masih beriman kepada Allah. Nah ini yang harus kita perkuat, ini yang harus kita perkokoh, ini yang harus kita perjuangkan. Bagaimana caranya nikmat iman dan Islam ini terus sampai kita sakaratul maut. Karena yang paling ditakuti oleh semua para wali Allah meninggal dalam keadaan tidak beriman. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Itu yang ditakutkan oleh semua kekasih Allah. Oleh semua siapa? Kekasih Allah. Yang ditakutkan itu meninggal tidak membawa iman. Ini yang ditakutkan. Kalau orang meninggal nggak bawa iman, sudah bahaya selama-lamanya dalam siksaan Allah. Tidak akan merasakan sedikit pun kenikmatan kehidupan akhirat. Selamanya dalam azab Allah, selamanya dalam siksaan Allah. Na'udzubillah min. Kita berusaha melaksanakan perintah Allah ini, di antaranya untuk memperkuat keimanan kita, ya. Itu kita membaca Al-Quran, ya, mengkaji Al-Quran, ya, ilmu-ilmu Allah,
kita berkumpul di majelis ilmu ini diantaranya niat kita supaya kuat iman kita, kokoh iman kita, tidak tergoda dengan godaan-godaan duniawiyah yang hanya sementara. Larasnya hanya gagah sote gerhiru ayo geus eureun ngarehap gagah gelis keur ngarehap gelis sote ayo geus eureun ngarehap gelis teu payu ya, terbatas ya, kenikmatan dunia terbatas, tuang raos teh sakedik pangating. Makan enak itu kalau sedikit, kalau terlalu banyak gak enak perut kita. Terus, so kurang dar buka langsung 3 piring. Kumaha kira-kira olam dah. Butuh dengar areunah laras. Komo dipakai tarawih mah moal nyambung, teu nyambung rek dipakai tarawih di barurat. Artinya kita harus sadar nikmat dunia ini hanya sedikit. Jangan sampai kenikmatan dunia, kemewahan dunia ini menghalangi kita, melupakan kita untuk mencapai kenikmatan akhirat. Itu orang mukmin namanya. Beda dengan orang kafir. Kalau mereka orang kafir berlomba-lomba di dalam dunia karena mereka tidak percaya kepada adanya akhirat. Kalau kita orang muslim, orang mukmin harus beda dengan kehidupan orang kafir. Kalau kita punya dunia untuk ibadah, ya, untuk ibadah, bukan untuk poya. Kita bukan. Punya harta benda, punya apa? Punya kenikmatan, punya apa? Harta, punya kenikmatan bukan untuk poya-poya, tapi kita gunakan untuk ibadah kepada Allah, ya. Jadi jangan sampai tertipu kita hidup di dunia dengan rayuan tipuan duniawiyah, ya, kemewahan duniawiyah. Jangan. Kita perbaiki sholat, perbaiki akhlak, perbaiki tauhidnya, perbaiki. Kalau orang tauhidnya benar, waduh, masya Allah, hidupnya akan tenang menghadapi segala masalah kehidupan. Karena ini masalah kehidupan sudah ada yang mengatur. Siapa yang mengaturnya? Allah. Kita serahkan kepada Allah. Hanya kita mempunyai tugas-tugas kewajiban dari Allah, laksanakan. Jadi yang ditakutkan, yang ditakuti oleh para wali-wali Allah, kekasih-kekasih Allah, orang-orang yang dimuliakan oleh Allah, bukan takut nggak makan, bukan takut nggak punya uang, bukan takut urusan dunia, bukan. Tapi yang ditakutkan mati nggak bawa iman, itu yang paling. Karena kalau orang sudah matinya nggak bawa iman, itu jadi sampah neraka. Beuleumeuan eta jelema teh. Jadi suluh neraka ke di akhirat. Moal dikaluarkeun deui dina neraka. Disangkana aya neraka teh leuwih hampang tibatan virus corona euy. Ku neraka mah hare-hare kalkah ti berahes. Nah, ku corona saya teu bisa hees. Ku corona mah teu bisa kulam. Waduh, ieu bahaya bagaimana ini corona. Tapi kata bisa hees. Tapi ka siun, wah siun teh dakar. Nah, iku neraka kalkah ti berahes. Ising sieunan ku Allah ku neraka eta sunda Quran kalkah ti berahes. Kalkah tenang we, aya diancam ku neraka mah. Marukanan corona teh leuwih bahaya ti badan nerakanya. Ya dulur sadaya, jangankan itu. Dikatakan oleh Rasulullah SAW, andai kata satu lubang jarum, ya, aya saliang jarum, ya, dibukakan ke dunia ini dari neraka, maka penduduk semuanya akan mati. Satu lubang jarum dari neraka jika dibukakan ke dunia, maka semua yang ada di dunia ini akan mati semua, paeh kabeh. Eta karek sagede liang jarum.
Lamun dipolongokeun andai kata dibukakan selubang jarum dari neraka, baunya saja baunya itu jika dibukakan sebesar lubang jarum ke dunia ini, semua penduduk dunia mati karena sangat baunya neraka. Eta karek bauna unggul can seuneuna. Marukana neraka teh leuwih enteng tibatan virus corona. Ya, kade urang. Atas mati. Oh, bahaya neraka itu. Masya Allah, kita terus diingatkan oleh Allah, ingatkan terus ya, supaya kita kembali kepada Allah, bertakwa kepada Allah, memperbaiki diri kita, hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita dengan sesama makhluk Allah. Perbaiki. Omean. Oh, perbaiki mumpung usumna. Usum tobat ayeuna di dunia, usum bager ayeuna di dunia, ya. Usum getol ayeuna. Ulah ngadaogar ke di akhirat era getol teh, da teu payu. Abdi mah bade getol teh kewe di alam kubur. Da teu payu ge mah. Lain usumna bukan musimnya, nanti di akhirat bukan musimnya ibadah. Kalau di akhirat itu musimnya gajian, musimnya menerima upah. Menerima upah. Masing-masing akan mendapatkan upah dari yang masing-masing kerjakan. Puasa, apa upahnya puasa? Sudah jelas. Orang yang berpuasa di akhiratnya dia akan mendapatkan kejutan yang menggembirakan. Waduh, kejutan yang menggembirakan hatinya. Masya Allah, orang yang mau berpuasa, ya, puasa dari subuh sampai maghrib. Nah, di dalam puasa ini Allah sudah menegaskan apa hikmah di balik puasa. Ada apa? Ada apa di puasa itu, ada apa? Hikmahnya apa? Allah katakan la'allahum yattaqun. La'allakum ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu hikmahnya puasa. Hikmah dari puasa itu la'allakum tattaqun, agar supaya kalian betul-betul meningkat ketakwaan kalian. Dengan puasa ini ketakwaan kita, kebaikan kita akan meningkat. Dengan puasa ini kita akan hidup bertambah baik, hidup kita, akhlaknya bertambah baik, ibadahnya bertambah baik, kelakuannya bertambah baik, semua jadi baik. Ya, kesehatannya bertambah baik, semua menjadi baik. Ya. La'allakum tattaqun, agar kalian bertakwa kepada Allah, menjauhi larangan Allah. Kalau orang berpuasa, dia semakin akan jauh daripada kemaksiatan, akan semakin jauh daripada perbuatan kemaksiatan. Dorongan untuk maksiat itu berkurang dengan adanya puasa. Dorongan untuk kebaikan semakin meningkat. Semakin itu gunanya puasa. Karena sesungguhnya ini perut ini. Padahal perut ini kecil, ya. Tapi banyak orang yang celaka kelak di akhirat gara-gara urusan perut. Gara-gara urusan perut, makanan haram masuk ke perutnya, ini bahaya. Kemudian dalam puasa ini ada syarat sahnya puasa, ada yang membatalkan puasa. Ya kemarin ya, ada syarat sah puasa, ada yang membatalkan puasa. Syarat sahnya ada 6. Yang pertama Islam. Yang pertama apa Makding? Islam. Jadi kalau orang nggak Islam, agamanya bukan Islam, puasa nggak jadi, nggak sah. Yang kedua tamyiz.
Tamyiz itu anak yang sudah bisa cebok sendiri, makan sendiri, mandi sendiri. Nah, itu tamyiz namanya. Geus hidang lah, umur 7 tahun dah. Geus hidang, nu can tamyiz puasa, teu sah. Ngan aya rek latihan mah teu naon. Latihan. Can tamyiz umur 5 tahun, yang puasanya teu ka lohor. Lohor buka kan kade diturutan ku kolotna. Diturutan ku kok kade eta mah budak kene itu kudu dilatih ti alit mah harus dilatih dari kecil untuk berpuasa. Itu yang wajib melatihnya orang tuanya. Ketika tamyiz anak dianjurkan suruh puasa, belajar seperti itu. Dahulu kita seperti itu ya. Dahulu seperti itu. Anak-anak kita juga didik. Yang ketiga, suci haid nifas. Bersih dari haid dan jadi kalau orang haid ya nggak sah puasanya. Perempuan sedang haid, dia lagi puasa lalu haid, ya batal puasanya. Awewe keur puasa ya lohor pek teh kareseban lohor teh nya batal puasana. Sebab syarat sah puasa kudu bersih tina haid jeung tina nifas. Yang keempat, niat saum Ramadan. Nah, niat saum fardu pada waktu malam. Jadi kalau puasa fardu baik Ramadan atau luar Ramadan, yang fardu itu niatnya harus ada pada waktu malam, tidak boleh setelah waktu subuh. Harus tiap apa definisi malam? Definisi malam itu masuknya waktu maghrib sampai keluarnya masuknya waktu subuh. Dari maghrib sampai subuh itu masuknya malam. Dari subuh sampai maghrib itu masuknya siang. Karena seperti itu. Jadi harus niat tiap malam. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhani hadisana imanan wa ihtisaban liwajhillahil karim. Jadi harus niat tiap malam ya. Tidak boleh lupa ya, tiap malam harus berniat. Niatnya nawaitu shauma ghadin an fardhi ramadhan atau nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhan gitu ya, yang biasa dilaksanakan. Yang kelima, nahan tinu mata ngabatakeun. Syarat yang kelima, menahan diri ya dari segala yang membatalkan dari waktu kapan? Dari waktu subuh, matuknya waktu subuh sampai maghrib ya. Jadi dari waktu subuh sampai maghrib kita tidak boleh melakukan yang membatalkan akan puasa. Yang keenamnya, waktunya bisa dipakai puasa. Ada waktu penting yang nggak bisa dipakai puasa, seperti tanggal 1 Syawal, Lebaran, poe Lebaran, menang tuh poe Lebaran puasa, haram. Ada 5 waktu yang haram dipakai puasa. 2 Lebaran dan 3 hari ayyamut tasyrik, tanggal 11, 12, 13 Rayagung eta haram puasa. Lamun puasa doraka tuh gitu ya. Itu syarat sah puasa. Sekarang yang membatalkan puasa, yang membatalkan itu ada 2. Ada yang membatalkan puasa dan ada yang membatalkan pahala puasa. Hati-hati ya. Hati-hati jangan sampai batal pahala puasa kita. Ada yang membatalkan puasa dan ada yang membatalkan pahala. Maka dikatakan oleh Rasulullah SAW, kam min sa'imin laisa lahu min siyami illal ju' wal atas. Banyak orang yang puasa, tapi tidak mendapatkan dari puasanya hanya melainkan
lapar dan haus. Hanya dia itu dapatnya lapar dan haus, tidak dapat apa-apa. Oh, tidak dapat pahala, tidak dapat ampunan Allah, tidak dapat rahmat Allah. Hanya yang didapatkan apa? Lapar dan haus. Disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mengatakan, khamsun yuftirna shaim. Ada 5 perkara bisa membatalkan kepada pahala puasa. Hati-hati ya, hati-hati. Ya. Jadi bulan Ramadan ini jadi penentu. Kalau orang sukses di bulan Ramadan, dia akan sukses di luar Ramadan. Tapi kalau orang gagal di Ramadan, dikhawatirkan dia gagal di luar Ramadan. Maka kita harus betul-betul jaga bulan Ramadan ini, ya, dijaga betul-betul. Ada 5 perkara ini membatalkan pahala puasa. Yang pertama, al-kidbu, al-kadhib. Yang pertama adalah dusta, nggak bohong, Siapa yang biasanya berdusta? Saha? Oh, saha we eta mah. Kadang-kadang tukang dagang. Ieu teh modalna di ditu teh sakieu padahal lain. Waduh. Tukang dagang. Kade tukang dagang. Usum marema puasa. Nyaritakeun ka batur ieu teh modalna di sakieu padahal lain sakitu. Atau ieu teh asli padahal palsu. Kade. Oh, ieu mah amis padahal hasil. Kade hati-hati. Ya. Saha we eta malah pokona mah ngabohong teu kenging. Ketika kita berdusta pada hari itu, berdusta enggak bohong, maka hilang pahala puasa kita. Hari itu tidak ada pahala di sisi Allah. Ketika hari itu kita berdusta, pada hari itu kita berdusta sedang puasa, maka hari itu pahala puasa hilang, tidak ada apa daek teu aya pahala. Eta we lamun digawe teu digaji daek. Digawe nama digawe kan teu digaji mah di. Melak mah melak pangating. Pare melak 1000 hektar pangating. Ngan teu panen-panen mah di. Keun wae. Ajang naon da teh. Nah, kitu nya. Yang pertama ini lidah kita nih, lidah. Ini lidah ini kalau lidahnya baik, insyaallah baik semua. Orang itu bagaimana lidahnya? Ya. Orang itu bagaimana lidahnya? Kalau lidahnya baik, semuanya insyaallah menjadi baik. Karena baiknya lidahnya. Kalau lidahnya nggak baik, jadi nggak baik semua. Jibeh. Jibeh. Ya. Kalau lidah kita ini baik, jadi baik semua. Tapi kalau lidahnya nggak baik, naudzubillah min dzalik, maka jaga lidah kita. Yang pertama, Rasulullah SAW katakan al-kadzibu, dusta, ya, berbuat bohong. Ya, naudzubillah. Mudah-mudahan lidah kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, wal ghibah. Yang menghilangkan pahala puasa yang kedua, wal ghibah. Apa ghibah itu? Menceritakan keburukan orang lain muslim. Nyaritakeun kagorengan batur mengating. Wah, kade kobok bulan puasa. Ketika kita ngobrol. Tak kade ngobrol kade kabala tak obrolan teh kade. Bisi mengkol kana ghibah kade. Kade batak tong loba ruang di untuk para ruguh lah. Komo sumbuah puasa, usul puasa mau lockdown mangga saya muka Quran, nyepeng tasbih, itu tong loba ruang riung untuk para ruguh. Ketika hari itu kita menceritakan kejelekan orang lain, orang muslim, maka puasa hari itu hilang pahalanya, pahalana, gara-gara nyaritakan gagorengan batur muslimin. Hati-hati ya ibu-ibu.
jangan sampai bergosip-gosipan, ya. Jangan sampai bergunjing-gunjingan, ya. Tong obrol-obrol teu para ruguh komo bulan puasa Ramadan. Hilang pahala puasa kita pada hari itu karena kita berghibah. Atas mati? Ya. Yang ketiga, wan namimatu, mengadu domba. Apa ngadu domba itu? Artinya orang si A dan si B ini supaya dia itu bertengkar, diadu-adukeun jelema teh cenah parasea, teresep ningali batur ararakur hayang nanti cenah parasea weh. Nah, hati-hati itu mengadu-ngadu domba, ya. Berkata sama si A begini kepada B lain lagi, supaya pasea mengadu-ngadu. Itu bahaya, ya. Namimah, ucapan yang mengadukan, artinya menjadikan apa? Pertengkaran antara saudara, antara muslimin, antara saudara, ya. Itu ucapan itu namanya namimah. Nah, itu membatalkan akan pahala puasa. Yang keempat, wal yaminul kadzibah, sumpah palsu. Sumpah bohong. Demi Allah, demi Allah naon sia? Naon demi Allah, demi Allah. Demi Allah, kukuring rek bayar isukan. Efek teh teu kalolol euy. Demi Allah, isukan rek diatekeun, efek teh eueuh. Ah, kade demi Allah kade ya. Itu lamun urang. Pokona mah kade teu kengeng aya sumpah Ketika kita bersumpah palsu, maka hari itu puasa kita hilang pahalanya. Tidak ada nilai pahala. Allahu Akbar. Yang kelima, wan nadru bisyahwatin, dan melihat dengan syahwat. Melihat apa? Perempuan, meskipun kepada istri sendiri. Ayo ningali pamajikan mengating doraka henteu. Henteu doraka. Teu doraka ningali pamajikan sorangan mah. Bahkan diganjar. Tapi keur bulan puasa Ramadan lah kade tiburang. Ayo pamajikan tiburang eta ngagelis. Kade awewe tong ngagelis tiburang ibu-ibu. Rek ngagelis mah ti beuting. Ya, itu tiburang mah ulah ngagelis kali hadun pun salaki teh tong ngagelis tiburang mah ti subuh tepi ka magrib tong ngagelis, tah ti magrib mah pek ngagelis satakar kebek pake kabeh tah, musareugeut sagala rupa pake dah ya. Keur saha? Keur salah tong tibalik, ya. Ayo burang ngagelis ayo peuting henteu tah kade. Jadi mangating melihat istri kalau menimbulkan syahwat, ini istri sendiri mangating melihat istri sendiri kalau menimbulkan syahwat, nah itu bisa mengakibatkan hilangnya pahala puasa. Komo lain ke pamajikan, wah komo tama awewe batur ditinggali timbul syahwat, teu make syahwat geus haram. Komo melamun make syahwat. Ya, ningali awewe nu lain mahram, awewe nu teu halal, ya, bujeng teu make syahwat, teu make syahwat ge haram. Komo lamun make syahwat. Kados 5 perkara ini menyebabkan batal pahala puasa, hilang pahala puasa. Yang pertama apa? Berdus. Yang kedua ngupat. Yang ketiga mengadu domba. Keempat sumpah palsu. Yang kelima melihat dengan syahwat. Jaga ya, apalagi ini bulan Ramadan. Matak alus lockdown teh, jadi teu loba teu tinggalian mati. Lockdown pagi teh jumpa majikan deui, Ya alus weh.
Jadi itu ninggalin nu haramnya. Itu mudah-mudahan ya hikmahnya baik untuk kita sekalian. Mudah-mudahan Allah berikan kekuatan kepada kita sekalian, khususnya pada bulan Ramadan ini untuk melaksanakan segala kebaikan, kebaikan zahir maupun batin. Juga mudah-mudahan Allah jaga kita sekalian dari berbagai kemaksiatan zahir maupun batin, dan mudah-mudahan secepatnya ini musibah oleh Allah diangkat dengan kemaslahatan. Jika maslahat, mudah-mudahan secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini musibah, dan mudah-mudahan kita sekalian semuanya diselamatkan oleh Allah dari berbagai musibah dunia maupun akhirat, dari berbagai wabah, dan Allah sembuhkan penyakit-penyakit saudara-saudara kita, penyakit kita yang zahir maupun yang batin, dan mudah-mudahan Allah kabulkan hajat-hajat kita yang baik dunia maupun akhirat. Anak-anak kita dijadikan anak-anak yang soleh dan salihah, keluarga kita jadikan keluarga yang barokah, rizki kita menjadi rizki yang barokah, rizki yang banyak, yang mudah, yang halal, yang barokah. Juga mudah-mudahan ilmu yang kita kaji pada saat ini dijadikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang barokah, ilmu yang membawa kebaikan untuk kita dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan kita sekalian dan mendapatkan akhir umur kita dalam keadaan rizki, mendapatkan keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dipanjangkan usia kita disertai dengan keberkahannya, diberikan sehat wal afiyah bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana alladzi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatin ana bidinina ma'a ahlil qudri wa zakar ma'a ahlil qudri wa zakar rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan dahi wa akhillah ya ulama bil khairi wa nufa kulla syarr bil khairi wa nufa kulla syarr rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqir rabbi ridha minkal uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'ti waghfiris suran takraman sadar waghfiris suran takraman sadar wa salatullah manilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linnasi shifa wa 'alal alil kirami syurafa wa 'ala sahbil masabihil ghurar. Allahumma hadina bihudak wa ja'alna yaghfir ridha wa la tuwallina waliyan siwa wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asa. Hasbunallahu ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.